Alam dunya geus paciwa, bencana datang raya, nu maksiat beuki macet, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunya beuki keung, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Alam dunya beuki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunya geus pakeuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunya beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih ewan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunya beuki poek, geus loba jalma nu fasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunya beuki anger, loba jalma nu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunya geus teu caang, loba beja nu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunya geus teu angger, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana salat ngabalieur. Dunya geus tere kiamat, hayo gancang geura tobat, geura jauhan maksiat.